Ayo. Terima kasih ya, Mil. Thousand years later. Ih. Kan orang dia kelana saung lah. Oh, capek. Saung itu kayu. Jadi ya, Om ya. Deketan atuh maneh teh Ilan. Mi atas lolodok cacat. Mincan. Lolodok lah atuh. Ih, belum muhrim atuh ari Ilan. Maaf. Coba kuat. Maaf, mikir Ilan. Nah, ngajak ulin teh ka sawah wae, Mil. Kan loba nu ngadulang dayangan urang moro. Naon Ilan? Ente, Mil, ente. Itulah layangan bieu. Mantap. Cenah nu Ilan, itu anu ele Ilan. Mana? Itu. Mana? Mil, kayak mana, Mil? Woi. Woi, tak we benang euy. Ayo, Mil. Yo. Oh. Mil. Ngas, Mil. Kayak ku abi pang meserkeun. Kayak ku abi pang meserkeun mengerakeun maneh mah. Bejakeun ka indung urang. Entas tuh Emil, entas ayo orang meser es krim. Ada yang asing. Awas, ya udah, awas. 2,000 years later. 6.5 hours later. A few inches later. Day 2, day 3, day 4. A few moments later. 1. Sana susun nila layangan, sawah lebah. Kalau gendongnya gua semana, kalau kamu intung nila. Jangan makin dulu ya. Jika kamu ada sana, ayo loh. Kan itu nih. Tahu yang boleh murid. Iya enggak saya itu tuh. Tuh serangan tuh. Tuh, udah ya. Bisa. Ayo. Sing main Ya, ada naon? buahnya dua kemarin, nambar udah selesai. Tuh. Kemarin awal. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Duh, capek ini di kebun. Ngus naon di kebun? Nah, telepon. Halo? Ya ada apa? Ini lagi apa, Mil? Biasa. Lagi apa ya? Menikmati udara segar. Kadi atuh, Mil. Rek naon? Boleh na tuh, bisa ngajak ke sawah. Asa harore ya ampe nama. Main di mana kamu? Gak tahu tempatnya. Pokoknya mau main ya aku. Sinare ka dieu. Ya, ntar aku ke sana. Murah tuh ka dieu ah. Iya. Aku mau ke sana udah dulu ya. Nanti jangan lupa ngadar heula.
Dahar naon? Dahar we. Heeh tuh udah heula heuh. Oh, waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Iya mah. Awas duit. Ayo, ayo lobaan sekarang. Apa nih? Dan lu tong ngapain tong? Ngapain wah? Diam. Dapat diam aja dong. Gue jadi anyar. Pejakeun sok. Pejakeun nih. Sok kesahan. Pejakeun kadeukeun. Nangis sih. Beda kesahan. Jangan gabulan. Datang oke. Tekuna naon? Teu. Nuhun nya. Nu rusak awak. Ngan ieu we geuleuh. Sahanya bete. Asa kenal. Ka ditu kabur. Ayo lah urang wih, ayo.